jalmi-jalmi anu dipika cinta ku Allah sareng ku Rasulna. Titik. Bismillahirrahmanirrahim. Para santri calon ulamaul amilin, imanal muttaqin, sareng muttaqin. Mudah-mudahan ulang sadayana dipasihan ilmu anu ageng bermanfaat dunia wal akhirah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Sakumaha parantos tradisi umat Islam di bulan Muharram sok aya istilah santunan anak yatim. Pedah dina bulan Muharram seueur pisan mukjizat-mukjizat para nabi ngabuktikeun Allah kana kakawasaanana melalui mukjizat para nabi. Maka orang Islam sok ngempelkeun anak yatim, anu mana eta anak yatim butuh pisan ku kasih sayang janten orang tuana. Nu padahal dina hakikatna cinta sareng nyaah, begitu pula memperhatikan anak yatim. Bukan hanyalah di bulan Muharram, di setiap hari, di setiap detik, bahkan di setiap waktu mereka membutuhkan kasih sayang orang tua. Maka ada kewajiban bagi kita yang punya mencintai dan menyayangi mereka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia adalah bapaknya yatim. Karena kita tidak tahu, boleh jadi dan bisa saja, bahkan mungkin terjadi orang yang tidak mempunyai orang tua, dia akan menjadi orang yang lebih sukses. Buktinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia menjadi pemimpin dunia, bahkan rahmatan lil alamin, padahal dia itu adalah statusnya orang yatim. Yang kedua, Imam Syafi'i bisa menjadi orang yang sukses, bahkan termasuk mujtahid mutlak, padahal dia itu adalah statusnya orang yatim. Oleh karena itu, jikalau kita melihat anak yang sudah tidak mempunyai ayah, maka cintailah anak tersebut. Karena apa? Karena anak tersebut adalah anak yang sangat dicintai oleh Allah dan Rasul-Nya. Allah berfirman dalam surat Ad-Duha bahwa Rasul itu yatim, fa'ammal yatima fala taqhar. Tetapi ingat, kepada anak yatim kita tidak boleh menghinakan, merendahkan, karena siapa tahu dia itu adalah orang yang dicintai, disayangi oleh Allah dan Rasul-Nya. Sehingga Rasul berkata, Anna wa kafilul yatim kahata ini. Saya
adalah orang yang akan bersama orang-orang yang menanggung anak yatim seperti dua tangan saya ini. Jadi jalmi anu cinta ka anak yatim keur hirup di alam dunia mangka eta jalmi teh di akhirat bakal disarangkeun jeung Rasul, caket jeung Rasul sapertoskeun ayeuna telunjuk sareng jajangku dina pada caketna. Apakah kita ingin bersama Rasul di surga? Lalu pertanyaannya, sudahkah kita mencintai anak yatim? Jawablah dengan hati masing-masing. Jawablah dengan keimanan masing-masing. Rasul mencintai anak yatim sehingga di suatu saat ketika Rasul pulang dari masjid di hari raya, lalu Rasul melihat anak kecil yang sedang menangis. Lalu Rasul bertanya, "Wahai anakku, apa yang membuat kamu menangis? Padahal hari ini adalah hari gembira. Mereka itu bahagia dengan orang tuanya, memakai pakaian yang bagus, memakai pakaian yang indah, memakan makanan yang enak. Tetapi kenapa gerangan kamu menangis?" "Ya Rasul, yang membuat saya menangis hanyalah satu. Mereka ketika pulang melaksanakan sunnah Id, mereka bertemu dengan orang tuanya. Mereka diberikan pakaian yang bagus oleh orang tuanya. Mereka diberikan makanan yang enak oleh orang tuanya. Sementara aku tidak punya orang tua. Tidak ada yang bisa memberikan aku pakaian dan makanan yang enak, karena orang tuaku meninggal ketika waktu perang Badar." Lalu ketika Rasul mendengar apa yang dikatakan anak tersebut, dia berkata, "Wahai anakku, janganlah kamu bersedih. Janganlah kamu bimbang dan ragu. Hilangkan rasa sedihmu di hatimu. Ketahuilah, akulah sebagai bapamu." Ketika anak tersebut mendengar bahwa Rasul adalah sebagai orang tua anak tersebut, hati dia terasa lapang. "Ketahuilah wahai anakku," kata Rasul, "Fatimah adalah saudaramu. Hasan Husain juga saudaramu. Aisyah adalah ibumu." Lalu anak tersebut mengetahui bahwa yang mengaku sebagai anaknya adalah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kesedihan tersebut, kesedihan anak tersebut dengan seketika hilang ketika Rasul mengatakan, "Akulah bapamu, Aisyah adalah ibumu, Fatimah adalah saudaramu, Ali adalah pamanmu, Hasan Husain adalah saudaramu." Lalu Rasul membawa anak tersebut ke rumahnya. "Wahai Aisyah, keluarkan pakaian yang bagus. Wahai Aisyah, keluarkan makanan yang bagus." Karena apa? Karena kita mempunyai anak yang butuh kasih sayang orang tua. Lalu anak tersebut diberikan pakaian yang indah dan bagus, diberikan makanan yang enak dan lezat. Dengan seketika anak tersebut lalu keluar dari rumah Rasul, mengatakan kepada teman-temannya, "Wahai teman-temanku, sekarang aku bahagia." Lalu kata teman-temannya berkata, "Apa yang membuat kamu bahagia? Padahal tadi kamu sedih." "Karena aku sekarang mempunyai ayah, aku sekarang mempunyai ibu, aku sekarang mempunyai saudara." "Siapakah ayahmu? Kan ayahmu sudah meninggal, ibumu sudah meninggal, saudaramu tidak ada." "Ayahku adalah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, ibuku
adalah Siti Aisyah, saudaraku adalah Siti Fatimah dan Sayyidina Hasan Husain, bahkan termasuk Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Lalu apa kata anak-anak tersebut? Kata teman-teman anak tersebut, seandainya ayahku meninggal, ibuku meninggal, bahkan aku ingin ayah dan ibuku meninggal karena aku ingin mempunyai ayah Rasulullah, mempunyai ibu Aisyah, mempunyai saudara Fatimah. Itulah kehebatan dan keistimewaan anak yatim yang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam cintai. Tetapi dengan catatan dalam ilmu fikih, ada yatim, ada piatu. Upami dinamian yatim piatu berarti tegaduh rama sareng tegaduh ibu. Upami tegaduh rama hungkul yatim. Kumaha upami gaduh rama tapi ayeuna tegaduh ibu, eta macan statusna yatim. Sabab masih keneh aya anu mampu nganapakahan nyaeta saha bapakna, sabab anu wajib napakah mah adalah seorang bapak. Jadi lamun indungna ngantunkeun bapakna masih keneh aya, can statusna yatim. Kadua, status yatim teh di mana-mana can mincak umur balik di bawah 15 tahun upami pamaget istri da can atanapi can yuswa 8 tahun kakara statusna ya yatim. Anak pon ari yuswa natos 20, 30, 15. Maka kuhalna sakitu wahai para santri, bersyukur bagi kalian yang masih mempunyai orang tua. Cintailah, sayangilah orang tua kalian yang masih ada. Dan kalian juga harus mencintai kepada teman-teman kalian yang sudah tidak mempunyai orang tua. Sehingga Rasul memerintahkan kita untuk mencintai anak yatim. Di zaman Rasul ada salah seseorang yang bernama Abu Lubabah. Dia mempunyai kebun kurma dekat rumahnya anak yatim. Tetapi dia itu pelit, koret, merege hese, buntut kasiran. Korma na urang dicandak ku anak yatim, bakat ku koret kudu diutahkeun deui. Ras ku Rasul ditaros wahai Abu Lubabah, anjeun hoyong teu perkara anu langkung sae tinimbang dunia jeung isina, bahkan keusina ge lebih sae daripada dunia jeung isina nyaeta surga. Cek Abu Lubabah, hapunten ya Rasul, eta tangkal korma teh ngan sakur hiji-hijina, tangkal korma milik kuring teu tiasa dipasikeun. Lalu saatosna kitu ngupingeun Abu Dahda. Saur Abu Dahda, ya Rasul, anjeun nyarios bahwa lamun jalma masihkeun harta ka anak yatim bakal dipasihan ayeuna sa dunia, bahkan leuwih alus tinimbang jeung isina nyaeta surgana Allah. Laras ngan dengan catatan mikeun harta ka anak yatim. Kuring tos miwarang ka Abu Lubabah, tapi anjeunna teu masihkeun. Saur Abu Dahda, "Wios ya Rasul, abdi bade sumping ka bumina Abu Lubabah." Sumping Abu Dahda ka Abu Lubabah, "Wahai Abu Lubabah, terang teu bahwa kuring di Madinah teh gaduh tangkal korma, terang anjeun pangbeungharna. Bahkan lamun teh mah tangkal korma karek ge satangkal, eta teh bisa ngahasilkeun 600 kilo. Sakilona korma anu sae 500.000, bayangkeun satangkal." Cek Abu Dahda, tah tangkal korma anu kuring anu aya di Madinah milik anjeun ngan tangkal korma anjeun anu deukeuteun imah yatim, mangka bikeun ka anak yatim. Masya Allah, kana lam yasha lam yakun.
Abu Dahda masihkeun tangkal korbana, ngorbankeun hartana demi ngabela anak yatim untuk menuju meraih surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Langsung Abu Dahda sumping ka kebona, kaleresan di kebona aya istri. Wahai istriku yang tercinta, keluarlah dari kebon. Karena apa? Karena apa naon? Hari apa teh naon? Kunaon kang make kedah kaluar ti ieu kebon? Wayahna neng yayang bebe kaluar ti ieu kebon. Aya naon kang? Margi ieu kebon tos diical ku akang. Sabaraha kang diicalna nahabatian atana henteu? Leuwih ti batian yayang bebek diicalna ieu tangkal korma kebon korma teh. Kasaha kitu kang diicalna ieu kebon korma teh? Ka Allah. May yukridillahu qardan hasana fayudha'ifahu lahu ad'aban katsira wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilaihi turja'un. Ka Allah dianjukeun dijualna ka Allah leuwih ageung batikna. Kumaha cek istri anu salehah luar biasa. Alhamdulillah kang ku akang diical ieu kebon ka Allah berarti urang bakal menang ayeuna surgana Allah. Itu jawaban istri anu salehah. Abdi bangga gaduh suami akang. Untung abdi nikah ka akang. Alhamdulillah. Itu jawaban istri soleh. Lamun istri salah mah balik ka imah salaki neng. Naon kitu Kang? Tadi teh akang teh kana angkat teh nyandak motor jeung mobil, leres ayeuna motor jeung mobil teu aya ka mana kitu Kang? Dipasikeun ka saha? Ka budak yatim, ka fakir miskin, ya ka yatim piatu. Nah teu mikir. Eta mobil jeung motor teh can lunas kiri datanana. Geus dibayar. Cirina can lunas kiri di tanana pas direm kredit. Eta motor kreditan. Beda jeung motor anu lunas nutupkeun mobil oge gablek. Serius dibae. Tah eta jawaban istri anu teu soleh. Akan teh teu wawatos heula atuh kan neng, padahal mah kamu eta kan ieu buat teu. Eta istri anu goreng adab jeung akhlak. Ceuk bade kitu moal. Ceuk salah kieu ceuk teh wayahna neng. Akang teh hampura nya cing ridho cing ikhlas. Kumaha kitu Kang? Akang teh tadi di jalan manggih janda dikawin we ku akang teh. Syukur Kang janda salametkeun ku akang. Meureun eta janda teh butuh kasih sayang penting katirisan. Budak ku akang ayeuna disalametkeun. Alhamdulillah. Eta jawaban istri soleh. Teh mah kitu mah ceuk. Ari istri teu solehah mah balik salaki. Naon Kang? Jika boga salah kitu, heueuh akang teu masa teu bebeja kan tadi teh da sejan nulungan. Wallahu fi aunil abdi makan abdu fi auni akhihi. Kitu mah kitu Kang. Lamun urang nulungan hamba Allah ku Allah bakal ditulungan. Nulungan naon? Tadi janda arek bunuh diri lamun teu dikawin ku akang. Akang. Kurang naon ning teh ye? Kurang naon? Ngapoe diet supaya ayeuna geulis. Disipat, disidau, di lipstik, dicikurang di bawangan pipi teh. Supaya geulis. Akang ayeuna kawin deui di luar. Neng teh kurang naon di teh neng teh? Neng teh kurang na hiji, kurang bager. Eta walaran istri anu teu soleh. Masya Allah. Mata kuhana sakitu wahai para santri. Di mana-mana urang gaduh kelencangan, babaturan. Anu teu gaduheun ibu jeung rama maka cintai. Ngan dengan catatan teu sadayana budak yatim kabagean bingkisan. Teu da aya budak yatim maot bapana tapi beunghar. Sawahna lega, mobilna aya, tuluy imahna ayeuna mewah, uangna melimpah. Terkadang budak yatim beunghar ngan perlu diurus hartana.
boleh ngurus harta yatim ngan dengan catatan teu meunang nyokot lamun lain hakna. Contoh budak yatim gaduheun sawah lega ku urang dipangmaculkeun. Hasilna kade ku dibikeun ka budak yatim, urang meunang nyokot saukuran biasa gawe sapoe sabedug macul sabaraha meunang nyokot. Ulah soteh ngadahar seluruhna harta anak yatim. Jeung teu meunang sok aya ieu anu donasi ka ditu ka dieu jang naon jang santunan anak yatim ari artosna kanggo naon kanggo panggung kanggo dekor kade teu meunang salahna sorupkeun artos kanggo yatim bikeun ka budak yatim sabab budak yatim teu butuhun dekor teu butuhun son teu butuhun ayeuna panggung teu butuhun ge duit jeung doa duit heula wae nya dieulah teh butuh nage budak yatim teh dukungan. Bahkan terkadang budak yatim teu butuh duit, ari teu boga mah urang. Tapi budak yatim butuh dipeluk. Aya bahkan kisah nyata. Aya hiji nu beunghar asup ka panti asuhan. Erek ngaku ayeuna ngangkat menjadi anak. Cek eta budak alhamdulillah abdi diangkeun janten murang kali abdi ayeuna gaduh bapa. Ari cek nu ngaku arek ngangkat jadi anak nate cih neng hoyong naon dipameserkeun ku abdi bapa baru nya lain mamah muda bapa baru ieu nya bapa muda kumaha gitu bisi aya kohoyong kumaha cek eta budak yatim Pak abdi teu aya kahoyongna naon apalagi urusan materi abdi mah ke lamun bapa bade nyandak oleh-oleh upami ka dieu deui nyandak we foto keluarga bapa putra bapa jeung istri bapa kanggo naon kanggo ku abdi dicandak eta foto ditembongkeun ka rerencangan abdi bahwa abdi ayeuna mah tos gaduh bapa tos gaduh ibu jeung tos gaduh raka. Masya Allah. Jadi ulah disangka sakabeh budak yatim butuh duit. Dan budak yatim oge butuh doa jeung dukungan. Lamun urang ayeuna nganyenyeri budak yatim sami sareng nganyenyeri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena Rasul adalah abul yatim. Lamun urang nganyenyeri ayeuna budak yatim berarti urang geus ngalanggar perintah Allah karena cek Allah cintailah anak yatim. Tulungan anak yatim lamun anjeun hoyong ditulungan ku kami. Mudah-mudahan wahai para santri ku ngalampungan wengi ayeuna urang ngalaksanakeun riyadhah cing jadikeun bahan tafakur bahwa mutiara anu sangat istimewa anu masih keneh aya ibu ramana cintai inung bapa urang. Kadua mutiara anu kudu ku urang dicintai teh nya eta budak-budak anu geus eueuh inung bapana. Budak yatim mah lain ngan saukur hartana kudu dijaga, jasadna kudu dijaga. Cenah aya budak yatim akhlakna anu awon eta teh gara-gara tina salahna urang kan budak yatim teu bogaeun bapa berarti teu aya nu ngadidikna berarti aya kewajiban urang mencintai anak yatim. Mata alhamdulillah tradisi umat Islam osok diayakeun setiap bulan Muharram terutama kaping 10 Muharram sok diayakeun santunan anak yatim piatu nu pada hakikatna mah unggal dinten unggal hari unggal detik urang ngayakeun santunan yatim piatu sabab budak yatim butuh makan butuh minum bukan setahun sekali tetapi setiap hari minimal atau urang ngajajanan semampuna kartos teu. Ayo mah urang sadayana takarub ka Allah hapunten moal tiasa salami margi aya jadwal mudah-mudahan sok sanaos salih aya manfaatna keur urang sadayana nu intina nama cing bisa ngamalkeun cing bisa nerapkeun ka diri urang jeung cing bisa napakuran
diri urang teh bahwa diri urang teh hina, diri urang teh lemah, urang teh butuh kana pertolongan Allah. Jeung aya kewajiban pikeun urang mencintai hamba-hamba Allah anu dicintai ku Allah Subhanahu wa taala. Di antawisna yatim piatu beh ieu na pukolok lamun pak yatim beunghar mah teu kudu dibere zakat, kajaba yatim piatuna kakeunaan ku fakir miskin kakara dikeunaan zakat. Paling oge budak yatim mah lamun hartana seueur kurang kudu dijaga hartana, lamun akhlak naon kurang kudu dididik ku didikan agama Islam. Tak mudah-mudahan nu yatim ayeuna perhatikeun kurang bisi di dieu aya nu teu gaduh lama, tapi lain anu geus janggotan geus beokan, ngomong geus baokan mah lain yatim. Oge atuh yatim ari kitu makan teu geus gaduh bapa gitu kan. Ieu mah anu alit keneh can balik tah cintai kurang, usap naonana, mastakana dihampura dosa, tapi itu cukup diusap. Bere duit, ayo diusapan cek yatim teh duit eueuh. Kumaha cenah nu botak? Kan bae botak oge usap bae naonna. Mastaka nah ganjaran murluk dosa urang usap. Ayeuna mastaka budak yatim. Mangga ayeuna mah urang hadoroh taqarrub ka Allah, rendahkeun diri di hadapan Allah, hinakeun hate di hadapan Allah. Allah anu mulia, Allah anu agung, penta hayong naon wae urang ka Allah. Ayeuna urang di masjid, jumlah anu hadir di tempat lebih dina 40 orang, pasti aya doana anu diijabah hamba Allah anu bersih manehna. Tungkulkeun mastakana, gergebkeun cepilna, panangan ulah diusikeun, iwati urang diajar ngadegeuskeun diri ka Allah, cepeng Al-Qur'an, sadayana teu kenging aya nu teu babacaan, sadayana kudu babacaan, sadayana kudu nyarios ulah nyarios salianti babacaan. Sadayana kudu ngucapkeun lisan urang supaya jadi saksi jaga di yaumul qiyamah. Kaduana lamun teh mah anu teu ngaos Quran tiasa ngaos shalawat. Mudah-mudahan urang sadayana aya dina rahmat jeung ridona Allah Subhanahu wa taala.